Assalamualaikum, Beh. Waalaikumsalam. Salahan, kan ieu tah. Oh, nya. Ieu sepi amat ieu. Kamarana kitu? Ih, puguh ti tadi nungguan bae ti isuk. Eueuh saha-saha di dieu rareheng aduh kotok eueuh ngagebrak eueuh. Ayu tas si mana ieu? Hah? Tas si mana ieu? Naon sih? Eh. Mun tas sendiri itu neangan batur ka dieu, sepi. Oh, api api api. Ayo mangga. Kok tah. Sok mangga. Ai si pecak tilok neuleuh-neuleuh ka mana? Teu nyaho puguh tadi neangan ka mana eueuh bae. Beusi kapendak si pecaknya bawa ka dieu. Cenah ngadenge-denge hayang kitu tah. Oh, lain kurang denge gitu. Hayangeun kieu si. Oh, hayang kieu yo. Oh, si pecak beusi eta bawa ka dieu nya. Karunya lah, zaman kuari gitu nya. Beusi eta teangan bae. Geus ngopi heula ngopi, ngopi. Ayo, ayo. Ayo ngopi ya. Ya, ngopi ke heula. Rokok heula nya. Ayo. Mangga. Jang. Ayo kumaha ieu? Ieu anak sa. Anak Paudi doang nya. Teangan si pecaknya. Bawa ka dieu. Oh, teangan. Kangen lah, teangan itu nya. Oh. Ini segera ngopi lagi. Oh iya, kopina ge panas keneh jeung dulu. Kana leeb ieu. Anut, anut. Teangan ieu. Heeh nya. Sepi ya baturan, kangen. Sok nya. Teangan ulah. Oh, teangan itu nya. Teangan. Salam anjing, salam. Ayo nya. Ayo. Nya. Sing ade nya di jalannya. Oh. Sing ade, awas aya ieu kuari puguh. Tidak kuari mekar hati. Ih, pecak gue menang. Kalau mana ada sih ya? Punya, goblok. Woi, tak. Woi, sia mah kunaon? Kok anjing eta mah. Weh, torek sia. Assalamualaikum datang mah. Kan aing teu sengaja. Bangku na mana? Bangku. Oh, mana ngurun bangkuna? Oh. Sia. Woi. Woi. Hah? Cenah sia hayang kieu. Kieu, hayang kieu aing. Oh, hayang belajar kitu. Oh. Babeh ka ditu. Babeh. Babeh na di mana sih? Aya di ditu. Saya tas kemana tadi? Hah? Saya tas kemana? Woi, aing nanya ka sia. Naon? Saya tas mana? Aing tas di babeh, tas di ditu leh. Aing neangan sia, aing neangan ka mana eueuh sia. Aing neangan bae ka dieu, sia aya di dieu. Babeh aya di ditu. Naon sih? Babeh di pos. Oh, di pos di ditu biasa. Geus ayo ka ditu bae. Urang langsung ieu. Kieu, langsung kieu. Oh, sia hayang belajar ongkoh. Oh, oh. Langsung. Ayo. Idi, aing mah naon nya. Sia angel sama ning ieu bae lah, aing ngagandong sia oi. Oh, jing. Oh, sia jangan. Numpang ge langus lah. Ayo. Ayo. Woi, woi, woi. Woi, salahan. Iyo. Boon. Aing digandong. Ai poan siapan pecaknya. Oh, ayo. Ah, aing. Boro-boro. Hei, Assalamualaikum, Beh. Hei, kunaon di udang-udangkeun. Salah, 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 yo. Hei, cak. Cak atuh sia, nanaon anjing? Mawa babaturan sok tilok bener. Nyaho sia. Diuk, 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 diuk. Sing ade dinya tah. Ih, diuk nu ade nya. Tongkat aing mana? Yo. Mawa babaturan sok. Assalamualaikum, Beh. Ya, di dieu ya, tah. Oh, gitu. Jeung kolot mah nya. Beh. Urang kan geus ngomong kemari teh. Geus ngomong ka sia. Ah, geus tadi. Ieu, Beh, pengekeun nya. Yang di dieu. Hah? Naon sih? Geus itu malah henteu boga dadengean geus. Oh, iya. Bae bae. Ulah kitu bae. Capek urang ge, Beh, jeung nyana capek. Riut, bu kana hulu lah. Ieu, Beh. Urang keur kemari jang geus ieu teh nya. Sok, sok, sok. Aing ieu ka dieu ge urang geus Belajar bela diri be. Ayo. Oh, Kunaon gitu. Atuh urang aya bisa ngelawan lah mun aya anu jahil ka urang gitu. Oh. Bisa perlawanan. Ngopi be. Ya tuh, ayo ngopi tah. Mana kopi? Ya, Duh, tah, cuma. Kopi tah. Ya, ya, ya. Kopi di botolnya. Ya. Mana? Ih, aing mah. Kopi. Cak cak eta Batur cak. sia jeung tah. Seger be. Mantap be. Mantap. Hayang rokok be? Sok tah. Mana rokok? Ya. Urang boga ieu. Oh, aya atuh nu naon mental lah ieu boga mah. Urang ngerokokna isin. Karunya si itu tuh si Hah? Bolot kudu toel Rek, batu. hei. Rek, mana? Rek, rokok. Woi woi. Eh. Ah, jajang jajang Oh, si jajang Rek, jajang. ya. Rek, rokok tah. Sundut kencing teka deuleu aing. Hah? Oh, Sundut. iya. Ya, cekel cekel ya. Mana? Yo. Naon ieu? Rek, atuh eta mah gas rek. Salah gitu. Aing merokok. Ayo. Deui, Oh. batur geus. Dia tadi lalaga bae. Pan pecak mana mah hese lah. Teu karunyaan sia mah lah. Ayo, Mang, kap tukeran lah, geus. geus. Heeh, tukeran lah. Engke. Ya dekeun. Atuh jero teuing jeung ieu mah. Ya, Mending tah. jero haneut mah. Oh, haneut kitu. Kopi nu haneut mah ya. Mangguhan. Geus lah. Yuk. Pecaknya nah yang kieu. Aing geus ngomong torek, geus ngomong tadi. Aing Kira hayang ngomong nah. kieu. Oh gitu. Oh, oh. Oh, gitu. Atuh hayang Makana ieu. iraha. Tah, mun bisa mah ayeuna be. Ayeuna. Heeh. Atuh kudu nyar tempat nu kos kitu mah. Aya di tempat na kos kieu mah hayang balalungsrut. Oh, sinya. Boga tempat tuh. Urang kieu. Kieu. Ditu, heeh. Nya tadi di itu tuh asana aya tuh. Tempat gesan kieu yo. Oh, kieu lain kieu. Di kebonnya, di kebonnya. Nya eta di kebon. Oh. Oh, be mending di kebon be di Oh, ditu, ayo be. saya ge. Ditu. Ayo hayang ka ditu mah. Ajakan. Rek. Eh, ngopi be heulan be. Iya. Cek ngopi ieu. Bang saya ayo. Ayo. Nah, yuk Ayo. mangga. Ayo nek dibawa-bawa. Ya, tongkatnya ya. Tong ya. Atuh kopi tuh kopi saja eta. Geus Ayo, nek be. dibawa cenah meureun. Gua ya ka dieu yo. Nyabor hulu ke. Ajak ayo ka ditu heula. Yuk, Kayak nah. nyusulnya babeh nyusul. Nyusul. Jeung adenya di jalan. Oh. Eh be. Ayo, kayak nyusul. Hei. Hei. Naon eta? Anjing. Ah, lainna naon ieu mah? Nu udah adi dinya. Nyaho lah. Geus ajakan rek na ditu. Assalamualaikum, Sing ade. Ayo, waalaikumsalam. Gedeng-gedeng senang salahan ieu be. Eh, atuh boga babe dibawa bae jeung ih. Be. Be. Iya. Datang babe. Enggeus lah. Mana be? Tuh, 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 tuh. Tobat. Euy, Eh, tah. guru urang, Gitu. Nya. Be. Weh, mantep di tempatnya nya. Jadi kumaha ieu? Geus contohkeun lah. Ieu keun urang belajar. Belajar kuari be. Ah tuh. Oh. Ayo. Ai boga musuh mah kudu di buru-buru. Be, di mana? Ya, di dieu ya. Ih, karak si papeta ya. Geus ka dieu, ka dieu. Kan si anak belajar. Oh, belajar di gitu. Oh, oh. Oh, geus dinya ya teuneun nya. Ya. Yuk. Nah. Kumaha ya? Belajarnya. Oh. Ah, mun aya musuh engke. Oh. Yen adieu ya. Iya. Heeh, gitu. Ah, terus Engke ieu ngabelaan ya beh dieu ya. Tah, engke pukul ka dieu nya, ka dieu ya. Ya, kafokus ka hareup nya. Heeh. Kieu hareup kieu. Ya, lamun dek pinggir eta. kitu. Oh, ka dieu. Siap coba bae nya. Coba ya. 1, 2. Woi, goblok sia salahan. Salah Ya udah di pinggir. Asli kadeleuan mangkana. Sia ulah deket-deket, deuleukeun heula. Ieu puguh teu boga deuleuan. Oh. Ayo coba nya. Ah, kayak beusing boga musuh. Ah. Engke sorangan gitu tah. Ieu peragaana, ayo. Kumaha ya? Tonjok. Ya, sip. Tonjok na kieu. Ya. Beh. Siap. Tuh, Ah. nya. Ah. Lamun musuh ka dieu, Ah. tak ku sorangan kitu. Nah, Oh. gitu. Coba ayo beh. Beh, kumaha beh nya? Heeh. Oh, gitu. Ayo, ayo, maju. Ayo, dek, dek, Ma. beh, Ah, beh, ka dieu. Asup tanganna. Sip. Tuh, len. Yuk. Hek. Yuh, tuh. Ah, gitu. Beh, nyerinya. Atuh nyeri lang ke musuh kayak gitu. Eh, dek, Nah. beh. Dek, coba dek, beh. Ayo. Ya. Tuh, dua. Woi, salahan di bae sia mah. Woi, salahan eta musuh lain musuh, batur sia kunaon ditonyok. Cenah hayu Yo, kadieu. Kadieu tah. Mangka ceuli kudu fokus. Fokus ceulinya. Ah, fokus. Jadi dewek mah geus teu boga dadeulean. Hati-hatinya. Oh, ate. Bila mana kan kantong oh. Aya berisik-berisik berarti eta endek mukul ka urang. Mangka kudu langsungnya gitu. Pokoknya asal aya gerakan gitu tah. Siap. Siap. Nah, gitu. Ayo, kemana ya? Ayo. Mulai nonjok deui. Siap. Tah nya. Lamun aya musuh ku sorangan galak, ketig ieuna bari ditendang ieuna kan. Nah, oke. Gitu kan. Gitu. Naon teu sia, rek? Nah, tadi neuleukeun. Oh, coba-coba dijajal. Tah, dijajal coba kadinya. Tah, tah. Coba. Ayo, sok. Ayo, nonjok. Rek. Woi, ya fokus. Nah. Nah, kieu. Lurusin nya. Ya, sip. Oh, kosong nya. Kosong. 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 Rek, siap rek. Ayo. Hate, hate na anu fokus, nya. Ayo. Hutang leungitkeun heula nya. Heeh. Ayo. Bener. Jaga, rek. Siap. Siap. Rek. Nya. Maju. Nah. Sepaknya. Gitu. Ya, gitu. Gitu, salaman, salaman. Salaman, salaman. Tak, atuh ka guru heula, tadinya tak gitu. Gitu nya. Peci ya, euy ya. Ih, pohoan. Kurang capek. Geus capek mah urang ieu lah nya jang geus geus fokus len. Pokona mah amun aya kakian urang kieu bae. Gitu bagus. Tadi kieu len. Ya. Aja kitu. Nah, gitu bener. Rek, dengekeun. Pokona mah amun aya suara kaki kieu urang. Nah, mun aya ka kieu yo. Eta kitu ge asa. Eta mah sia lah. Oh, aing bae nya. Aya kotok ge ka kituan ulah ka kieuan. Oh, henteu. Ya. Lamun make tongkat kumaha eta be? Atuh bisa bae. Mana tongkat? Be, tongkat be. Ya, woi, ulah sok jauh-jauh. Aya embe ka diri tuh dipaling deui. Tah, tongkatnya. Ku sorangan beusi nek digunakeun pake mukul tah. Jadi ulah-ulah waka mukul kitu ku sorangan kadieukeun heula tah. Nah, kieu dikadinyakeun tah. Oh, kieu. Gitu. Coba. Mana? Rek. Dan lanjut kana nangkis ulah yeuh. Atuh sia mun hayang eta atuh nangkis aya hayang beunang ngajedog bae gitu. Siap. Ayo siap. Jaganya. Iya, siap. Nois, waduh. Nah, iya kan? Atuh guru kunaon deuk digebug ieu mah aduh. Ampura beh. Atuh. Ya, iya, aduh, dewek mah guru nu neuk dipukul. Coba sekali deui. Coba nya, fokus ayo. Ayo. Iya di dieu. Nah. Ayo, bener, bener nya, bener nya. Siap fokus. Ayo. Pukul. Hidup. Aing deui bae nya. Beh, aduh, ieu mah jauh be, jauh. Oh, oh nya. Oh, geus Rek, di mana rek? Dihareupeun, dihareupeun. Ayo. Pukul be nya. Ya, pukul. Coba. Kuari be. Iya. Isuk bae lah. Rek siap. Siap. Tuh, dua, tiga. Nah, ya. Hebat. Nah, maju. Bagus. Gitu. Nah, tak gitu. Oh, bagus. Geus salaman lah. Salaman. Abe nun ieu we nya. Hah? Ah, nun nya. Kita ka guru heula. Ayo ka guru. Ampura. Geus Ayo, cukupnya. ayo. Geus kieu mah. Ieu mah urang nuhun jasa beh, supaya nuhun. Manfaat nya ilmu Amin, amin, psikolog, beh. Ya. Supaya dipakena bener. Insyaallah. Pokona ilmu pamungkas mah kudu fokus nya. Fokus. Engke mun aya musuh langsung. Nah, pokoknya mun aya kaki kieu bae. Sip, bener. Oke, siap. Ayo, sama lah Kieu. Kolot mah didoakeun Rek, bae nya. dengekeun. Mun kieu kieu. Mun asurak kieu yo. Nuhun ieu be nya. Ya nuhun be nya. Ayo, Nuhun. salaman heula. Ih, Ajaran pohoan bae nya. dinya Oh, tah. kolot mah lah geus pikun. Geus aja Ayo. geus sing geus mah. Sok mangga. Awas sing ade nya di jalannya. Ayo. Rokok aing ketinggalan. Beh, Ih, rokok beh. mana cangklong teh? Ih, yo. Tah, bener. Inget bae ka ieu. Oh, bener eta mah Yuk. pusaka. Geus kayak di Sendal, sendal. sampur Tadi deui make nya. sendal urang. Ih, oh yo. Yo, cak tah. Nah, Ah, geus ku kolot mah ih, aing. nuhun be nya. Heeh. Ayo. Sing ade ajakan, rek. Kolot bae ieu nu etaan ieu ih aing. Pokona mah amat aya kieu. Urang kieu. Suara suara. Kunaon? Jadi nggak kedeng kedeng aing kieu lah nya. Yuk. Rek. Eh. Urang kuari mah bisa nya. Cak. Hah? Ayo jelema tuh. Mana? Urang ngajajal ilmu bayu. Budaknya. Ngajajal ilmu ka ditu. Ayo. Ayo lah. Urang geus bisa. Kieu kuari mah. Ho. Oke, ayo ayo ayo. Wis, apaan tuh? Sorry. Subscribe to my channel. Ulah kocak apa-apa di guru teh kumaha? Ah, beri beri bangsat. Ayo. Ngomong sia kali yo. Covid 19.